Sababaraha dagang wici lembu anu pernahna di Jalan Raya Cadas Pangeran, Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat, ngarahu alatan oplah daganganana nyirorot salilamang sasesalat COVID-19. Dina emprona eta hal teh ngabalukarkeun daganganana mubazir lantaran rea anu baluruk alatan tiiseun nu mareuli. Sejumlah ing pedagang hui cilembu di sepanjang Jalan Raya Cadas Pangeran Kabupaten Sumedang utamana di lelewek pemulihan Kabupaten Sumedang Provinsi Jawa Barat ngarahuh alatan sasalad COVID-19 ngabalukarkan oplah dagangan anak nyirorot. Eta hal teka randapan tisaprak awal Maret 2020. Dinamprona samemeh sasalad COVID-19, eta padagang nyangking penghasilan 500.000 sapoena. Ari kiwari ukur nyangking 100.000 sapoe. Samalah sakapeung mah henteu bebenangan alatan tiiseun nu meuli. Kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak ada itu. Oh, dari normal ya. Kalau rame ya, rame mah. 4, 5, kadang-kadang 100, kadang yang 50, kadang yang 0. Pesawat lu menurun banget. Kalau normalnya ngejual, ibu dapat berapa sehari? Sehari, kalau biasa-biasa paling dapat ya 500 lah. Dapat. Sekarang mah paling 100 juga. Jeuk eta padagang nyirorotna oplah daganganana ngabalukarkeun rea hui anu henteu payu kajual anu antukna baluruk. Diki Guntara, Bandung TV.